jalmi nu maripat teh terbagi dua, hiji ayamu rodun, dua ayamu ridin. Tuh murodun muridin. Aya jalma diajar henteu ngaji henteu jami teh mah ngaji henteu diajar henteu tapi diistimewakeun ku Allah. Allah ngenalkeun diri ka eta jalma. Nah, Allah ngenalkeun diri ka eta sehingga eta jalma langsung kenal ka Gusti disebutna murodin gitulah. Dan mapa ieu mah yeuh. Nah, kadua murid lain kitu teu kenal ka Gusti Allah. Muridin mah terus belajar tentang alam. Oh, aya tai sapi teh aya sapi nu eekna. Tah kamari teh heuh. Aya tai gede teh aya ibu-ibu nu eekna. Aya tai onta berarti dirinya aya on. Muridin nu kitu ngaranna. Muridin. Netepkeun aya Gusti Allah lewat ayatna alam. Tah heuh. Lewat pola berpikirna tuh. Setiap aya tangkal cau aya nu melakna. Heuh. Aya tai aya nu eekna. Kitu meureun. Tah teh eta murid netapkan Gusti Allah lewat pia dadamelanana. Heuh, muridin mah singkat kata eta teh. Heuh singkat katana tah. Mun murodin mah Allah ngenalkeun di eta jalma. Jadi netepkeun anu aya muridin mah ku barang anu eueuh. Nah, kapan alam dunia teh eueuh ieu teh. Hakikatna mah nu aya mah Gusti Allah. Aya sok teh diayakeun ku nu maha aya. Bener teu? Hah? Da adamun mahadun atuh. Urang mah eueuh. Eueuh kan? Asal lagi eueuh. Hakikat nu aya saha Gusti? Ayana urang alama diayakeun ku Gusti. Anu wajib aya saha? Nu maha ada saha? Atuh alam dunia mah jadi ngadairan perkara nu aya kudu eueuh. Heuh. Heeh. Kapan eueuh alam hakikatna? Adamun mahdun meles. Daya sok teu diayakeun ku Gusti Allah, kudu aya. Ari kitu Allah aya di dalilan kudu eueuh. Heuh. Pan lieur ibu-ibu kituan mah. Tong ah. Lieur tong. Wa yastaliyuna bihi al asya. Mardih dalil ieu murodun bihi ku Allah. Al asya. Kana pilang-pilang perkara. Dua. Wa yastalilu ya muridin ye. Alaihi biha. Heuh beda. Wa yastalilu alaihi biha teh. Jeung merdih dalil nu kadua si jalmi alaihi kana ayatna Allah biha kunaon ku ayana alam raya langit jeung alam raya doh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wal ruhi sayyidi rasul
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi azmain. Allahumma arinal haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila warzuqna ijtinabah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tatmainnu biha qulubana wa tanfa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tuhlisu biha qulubana wa tulhimuna biha uluma laduni wa tukrimuna biha bisadati wal karamati maduriyatina wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa atba'ana wa tajubna Allahumma tamama ni'matik wa tamama rahmatik wa tamama ridwanik wa salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa rojakta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tuhsaru fihil khalaiqu ajmain. Allahumma la tadalana dan ban ila ghafaratah wal hamman ila farajtah wala dainan illa qadaitah wala hajatan hiya laka ridho illa qadaitaha wa yasartaha ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana wa bi ulumi satana. Adoh temenan jauh kacida ba'uda ma jauh opo ma perkara bainaman antara jalmi yastadillu bihi al asya yastadilu anu merdih dalil si jalmi bihi ku Allah alal asyai kana pirang-pirang perkara wahum sarang ari man yastadillu bih al asya eta al muraduna muradun al majdubuna anu ditarik kabeh ilai ka Allah alladina nyatana jalma-jalmahum ari itu muradun eta min ahli syuhudi ti reng-rengan ahli syuhud imma ibtidaan imma dina mimiti wa imma ba'da suluki jeung imma dina sabada ngambah wahum ari itu ladina al arifuna eta anu maripat kabeh fa innahu maka sanyana ladina la yashhaduna tenyaksian ladina goero malahum kana salian pangerana ladina wa yastadiluna jeung merdi dalil ladina bihi ku Allah bihi kalawan Allah alal asya
kana pirang-pirang perkara. Ao bimana wawi, ao ilapad ao eta bimana wawi. Ao yastadilu atawa merdih dalil eman alaihi ka Allah, alaihi ka Allah ku pirang-pirang perkara, alaihi ka Allah ku pirang-pirang perkara. Beda aya yustadalu alaih biha, aya yastayu bihi alaiha. Beda. Wahum alituman eta al muriduna muridun bi wa asalikuna anu ngambah kabeh illallahi ta'ala ka Allah ta'ala. Wallahi ta'ala maka ari Allah ta'ala maka ari ahli Allah eta ala kismaini kabagi dua bagian. Murodina kaiji murodin, wa muridina kadua muridin. Lain muriding, muridin. Ada salah. Lain muriding, lain muridin. Ayam murodin, ayam muridin. Lain muriding. Lain paji dadian muriding. Tiris. Wayan si tak jeung lamun karap anjeun kulta ngucap maka ngucap anjeun majdubin kana lapad majdubin. Wahum ari tu majdubin eta ahli syuhudi, ahli syuhud. Wasalikina jeung salikin. Pal muriduna makari muridin asalikuna anu ngambah kabeh fi halis sulukihim dina tingkah sulukna muridun eta mahjubuna kahalangan kabeh an rabbihim ti pangerana muridun biru iatil agyari kuskalawan sabab ningali pirang-pirang lian Allah wal asari jeung pirang-pirang tapak dadamelan Allah wal akhwani jeung pirang-pirang akhwan dohirotan halna pertera lahum kamuridin maujudatan tur halna maujud ladaihim mungkuh muridin wal haqqu sareng ari Allah eta goebun samar anhum timuridin. Jadi palam yarauhu maka henteu naringali ieu muridin ka Allah pihim di ieu muridin. Pahum maka ieu muridin yastadilluna biha alaih meulih dalil muridin biha ku asya alaihi ka Allah bihali tarkit bihali tarokitihim dina tingkah munggahna ieu muridin. Sementara wal muradun jeung ari muradun wahum ari muradun al majdubuna nu ditarik kabeh wajahum ngadepkeun ka muridun saha al haqu Allah biwajihi kalawan dat Allah al karimi anu loman wa ta'arofa sareng ngenalkeun diri Allah, ngenalkeun diri Allah ilaihim kamuradun. Jadi akhirna pa'arofuhu maka kenal muradun ka Allah. Wan hajabat jeung nalima ancur anhum ti muradun naon al agyaru
pirang-pirang lian Allah pahum maka ari muradun yastadiluna mardih dalil muradun bihi ku Allah alaiha ka kana pirang-pirang agiar pihali tadalihim dina tingkah muduna ieu muridun in judibu muradun in judibu lamun ditarik muradun ibtidaan dina mimiti au ba'da sulukihim atawa dina pada sulukna muradun in kanu lamun bukti muradun pamin ahlihi min ahlihi ti ahlina min ahli ti ahli Allah wahum ari muradun eta wahum ari muradun eta al arifuna nu maripat kabeh fa innahum maka sanya nyana muradun min ahli jadbi tina ahli ditarik ku Allah aidon deui lakin lisidak kita makunihim karena banget tumancebna muradun bi ahwalihim dina pirang-pirang tingkahna muradun la yadharu tejelas tedohir alaihim ka la yadharu alaihim tedohir jadab alaihim ka muradun walida jeung karena la yadharu kila diucapkeun nihayatus saliki ari panuntungan salikin eta bidayatul majdubi mimitina majdubin wa waroda jeung kawarid naon aqdamun nasi jadban al anbiya wal mursalun para nabi geuning ari pang-agungna tireng-rengan manusia nawana jadban jadabna kade da urang aku jadaban al anbiya para nabi wal mursalun utusan tuh jadab teh teu aya wal haji dan teu aya jadab bisi ngaku jadab di urang salat henteu naon henteu jadab cenah anbiya wal mursalun ge eta jarang bangsa urang pilihan Allah aya eta ge anu orang pilihan Allah pada makai jadab huwa ari hada eta halul pada halul pariqaini tingkah dua golongan anu berbeda-beda wasatana adoh temenan jauh kacida naon mak perkara bainahuma antara muradun muridin eba udah tegesna ado ebu Allah naon mak perkara bainahuma antara muradun muridin wadalika jeung ari itu jauh kacida annal mustadilla bihi sanyanya jalma anu mardih dalil bihi ku Allah ala ghairihi kanalian Allah arroba maka kenal mustadi lebih ala ghairi al haqqo ka Allah wa huwa alihaq eta al wujudul wajibu wujud anu wajib li ahlihi ka ahlina panjangnya jeung teu ngarti mah ngarti pisan ieu mah panjang jawab ngarti aduh ampun teh keun bae mudah-mudahan cing diponokeun tapi ngarti lah gitu we engke mah diringkeskeun tapi ngarti gitu we da ieu mah lieur teu kabayang wa huwa engke mah diringkeskeun tapi langsung ngarti etan bagus diringkeskeun tapi langsung bisa make deui tah
wahwa jeung ari itu eta Allah Ta'ala ay lam yusbit wahwa jeung ari hak eta Allah ay lam yusbit tegesna teu netepkeun mustahil lebih ala ghairi al wujuda kana perwujud illa lahu angin ka Allah subhanahu ma suci Allah wa ta'ala sareng maluhur Allah wa amal hawadisu jeung anapun ari pirang-pirang makhluk pahu maka ari makhluk mah adamun mahdun eueuh anu meles urang mah eueuh daya kesate ku anu aya ku Allah pas batal amro maka netepkeun mustadil bih ala ghairi al amro kana perkara wahum ari amru al hawadisil adamiyah al hawadisu pirang-pirang perkara anyar al adamiyatu anu bangsa eueuh min wujudi aslihi tina wujud asalna amru wa huwa ari asal eta Allah ay ja'ala tegas tengah jadikeun ya mustadil lebih ala ghairi wujudahum kana ayana hawadis mustapadan kana menang ngambil min wujudillahi ta'ala ti Allah tina ayatna Allah ta'ala alladzi nyatana dat qabbalahum anu ngadep ieu ladi kana hawadis wa doharo jeung dohir ladi pihim dina hawadis pawajadu maka ditemu non hawadis wa illa jeung lamun henteu ja'ala wujudahum mustafadan min wujudillah pahum maka ari hawadis eta adamun mahdun eueuh anu murni fi nadri arbabis syuhud dina pemikiran jalmi-jalmi anu aya rasa diri katingali ku Allah disebutna arbabus syuhud rasa diri kauninga ku Allah wal istidlalu jeung ari merdih dalil alaihi ka Allah min adamil wusuli nyatana tina teu acan wusul ilahi ka Allah pal mustadillu maka ari jalmi nu merdih dalil bi ghairi kulian Allah alaihi ka Allah ya urang ieu muridin al aksi eta netepan kana sabalikna na ira tamat teh nya logat panjang teuing dan wae tong dilihat-lihat kieu 5 menit langsung ngerti jalan pintas pamake jalan pintas lah 5 menit langsung ngerti ya make bisa yang lebih jelas yang Haji Deden bisa 4 mata yang umum jalan pintas we cepet ke surga mimma tina perkara dukiro adu tutur non ma li annahu kana sanya mustadil lebih ghairi istadalla merdih dalil mustadil lebih ghairi bil majhuli ku perkara anu samar alal ma'mumi kana dat nu geus maklum dat Allah didailan kudu eueuh urang mah kitu wabil adami jeung merdih dalil mustadil lebih goyali bil adami kalawan perkara anu eueuh al wujudi kana dat anu aya wabil amil khafiyyi jeung kalawan perkara anu samar ala dohiri kana pandohir al jali anu pertela wa dzalika jeung ari itu istidlal liwujud hijabi karena ayah hahalang
wa wukufihi jeung mikabutuh ye mustadil bi ghairi aleh ma'al asbabi sarta pirang-pirang sabab wa illa jeung lamun henteu istidlal aleh min adamil usul nukila di nakulu annahu min adamil usul nukila ditukil nukil kaula nukila nakulunya nakulu ngucap kaula ngeunaheun mah annahu sanyana istidlal eta min adamil wusuli nakul enakeun tina teu wusul pamata goba maka ilaha samar Allah ilaha eueuh Allah aya palayasu tegasna teu sas eueuh Allah di anau kana sanyanyana Allah mata goba ilaha Allah eueuh Allah samar hatta yustadalla sehingga diperdih dalil nawan alaihi Allah bil asyaidohiro kalawan pirang-pirang para kaum dohir nu hadir wa mata bauda jeung iraha jauh Allah hatta takuna sehingga bukti nawan al asaru pirang-pirang asar tapak damal Allah ia ari asar allati tegasna asar tusilu anepi kenyelati ilahi ka Allah ayustadallu tegasna diperdih dalil naon biha ku Allah alai ku biha ku asya biha kulati tusileh alai ka Allah liana karena sanyana asya asar la wujuda laha eta teu aya wujud eta tetep laha kana asar mahu sarta Allah inda ahli syuhudi mungguh ahli syuhud moal bisa pisan ieu mah eta keun bae keun jangan pintas langsung ngarti hatta tusilu sehingga nepikeun naon asar ilahi ka Allah amal mahjubuna anapun ari jelema nu dihalangan kabeh palayarawana maka teu ningali mahjubun illa al akwana angin kana pirang-pirang akwan yastadiluna merdih dalil mahjubun biha kalawan akwan alai ka Allah wahum ari mahjubun kismani eta dua bagian amatun kahiji umumna jalmi nu bodoh wasalikuna nomor kedua salikun tapi sayang lam yasilu teu naipi salikun oge ila maqam syuhud cilaka dua lagi kana maqam syuhud dua lagi teu bener ieu mah nu kismani mah ieu wal muradu jangan dikarepkeun bistidlali kalawan istidlal al mazdubi ti jaminu majdud alladhi nyatana istidlal hasolat anu berhasil lau kailadi naon ipaqotun waras annahu sanyana majdub hinaidin dina nalika geus cager tina edana nalika geus waras tina edana eta yulahidu ngalirik majdub al goero kalian Allah payas butuh maka spontanitas maka netep payus bitu maka netepkeun ieu majdub wujudahu kana ayyana goer biwujudihi kalawan ayana Allah subhanahu wa ta'ala wasubuti dinetepkeun goer biisbatihi kalawan netepkeun Allah walayasa jeung teu aya naon al muradu perkau dimaksud jeung lain naon al muradu pun maksud annahu sanyana mazlum
yastalilu maidal majadun hinaidin dinan nalika geus waras bidail akli kandil anu bangsa akal wan nadil pikri jeung mikir anu bangsa pikri angan-angan nador pikri can kabayangnya hayang kebayang can kebayang kumanya hah mudah-mudahan ku ahli 5 menit langsung ngerti muradi jalmi teh terbagi dua kanan jalmi nu maripat teh terbagi dua hiji ayamu rodun dua ayamu ridin tuh murodun muridin lain muridan kan sifat nama sifat aya jalma diajar henteu ngaji henteu jalmi teh mah ngaji henteu diajar henteu tapi diistimewakeun ku Allah. Allah ngenalkeun diri ka eta jalma. Allah ngenalkeun diri ka eta sehingga eta jalma langsung kenal ka Gusti disebutna murodin gitulah dan mapai ieu mah yeur atuh. Nah, murodin teh kitu. Allah ngenalkeun diri ka eta jalma diistimewakeun ku Allah. Allah ngenalkeun diri ka eta jalma sehingga eta jalma kenal ka Gusti disebutna naon murodin. Arti ta murodin teh aya eueuh nu kitu kira-kira di urang aya teu heueuh diajar henteu naon henteu tapi kenal ka Gusti da Allah nu ngenalkeun diri teu kudu lieur-lieur henteu Nabi Ibrahim gitu pan geus apa pangeran teh mah kieu teh dikenalkeun Allah kenalkeun diri ka beliau. Oh Allah teh langsung Ibrahim tengah-tengah peuting teh aya bulan bawa ieu Allah teh ieu tuh geuningan lain gitu. Jadi tanpa belajar tanpa belajar murodin mah aya nu belajar oge tapi sakedeung diajarna murodin keneh teh langsung geus ketika geus kenal anjeunna ka Allah dan Allah ngenalkeun diri teh ditarik jol we dunia di mana tabijilna dunia teh ti Gusti tuh emang gitu ieu dunia teh bijina ti Gusti murodin mah Pak Burhan murodin misalkan da muro teu diajar teu naon tuh langsung kenal ka Gusti langsung takut ku Gusti Allah langsung sana ingat ka Gusti Allah da Allah ngadadeukeun ka beliau jo teh aya duit loba di mana eta bijilna duit ti Gusti Allah da kenal heula ka Gusti Allah duit macan kenal
Nah gitu murodin teteran kadua murid malin gitu teu kenal ka Gusti Allah muridin mah terus belajar tentang alam oh aya tai sapi teh aya sapi nu nah tah kamari teh hete aya tai gede teh aya ibu-ibu nu nah aya tai onta berarti dirinya aya muridin nu kitu ngaranna muridin netepkeun aya Gusti Allah lewat ayatna alam tah hete lewat pola berpikirna tuh setiap aya tangkal cau aya nu melakna hete aya tai aya nu nah kitu meureun teh eta murid netapkan Gusti Allah lewat pia dadamelanana hete muridin mah singkat kata eta teh hete singkat katana tah mun murodin mah Allah ngenalkeun di eta jalma tanpa dalil jol teh dunya hete oh ieu teh ti Gusti murodin eta mah tah sakitu badanna teh ringkas katana mun muridin mah kekarayapan heula hete kekarayapan heula tah muridin mah kumaha we cara kekarayapan mah pertama Haji Deden teh usaha bener teu imajna beres hasil hasil sementara menang manehna lanan hete da muridin usaha deui imajna beres teu hasil aing kumaha ieu teh hete engko imad beres tapi teu hasil nu kamari imad beres hasil katilu imaj teu beres tapi hasil oh berarti ieu suksesnya lain menang urang aya nu sukses salian teu urang saha muridin eta murid da geuning imaj urang skenario urang beunah naonna ya tadi pan imaj beres cara beres sukses rasa menang diri kedua imaj beres henteu kumaha ieu teh sukses ieu imaj teh katilu imaj teu beres tapi sukses oh berarti itu menang urang cek Deden aya nu nyukseskeunana nyata Gusti Allah muridin berpikir eta mah tah muridin jeung murodin bedana kitu eta ringkas kata hete ringkas kata kitu jadi netepkeun anu aya muridin mah ku barang anu eueuh hete nah kapan alam dunia teh eueuh ieu teh hakikatna mah nu aya mah Gusti Allah aya sote diayakeun ku nu maha aya bener teu da adamun mahadun atuh urang mah eueuh kan asal lagi eueuh hakikat nu aya saha Gusti ayana urang alama diayakeun ku Gusti anu wajib aya saha nu maha ada saha atuh alam dunia mah jadi ngadairan perkara nu aya kudu eueuh heuh kapan eueuh alama hakikatna adamun mahdun males daya sote diayakeun ku Gusti Allah kudu aya ari kitu Allah aya di dalilan kudu eueuh heuh pan lieur ibu-ibu kituan mah tong lieur tong tah eta teh kitu engke nganti moal didat-didat ya hawar-hawar suara aja jangan privat silahkan hayang ngarti tentang murodun jeung muridun nah lamun hayang ngarti ieu privat boleh ayeuna mah lieur
Tuh kumaan. Geus eta mah. Kabeh kabayang muradun jeung muri. Jelema teh ya dua. Muradun muradun mah jalmi kenal ka Gusti Allah, Allah ngenalkeun diri ka eta jalmi. Moal bisa ditolak, langsung ngarti muka sapa. Muradin tah. Begitu datang alam dunia, oh di mana bijilna dunia? Ti Gusti. Tuh. Ieu alam dunia teh teu aya henteu. Muradin tah. Lamun muridin mah beda. Muridin mah kumaha bedana? Aya alam dunia di pikiran ciptaanana. Oh setiap ayat ieu urang ayatna teh kapiheulaan ku eueuh. Setiap ayatna kapiheulaan ku butuh kanu mencipta. Sanu menciptakeunna Gusti. Muridin menetapkan Allah, kenal ke Allah lewat pia alam. Eta muridin gitulah ringkas kata mah. Supaya cepat dimengerti. Tadi janji 5 menit ton kudu ngarti. Sarwa teu pangkatna muridin jeung muradin teh satana jauh kacida. Satana teh jauh kacida sangat berbeda. Satana teh isim fiil lamun cik tukang ngaji. Isim fiil. Satana jangat jauh kacida. Ae ba'uda mah. Ae ba'uda tegesna jauh. Baena manta. Baena man yastadillu bihi alal asya. Antara jalma anu merdih dalil bihi ku Allah alal asya kana pirang-pirang perkara. Tuh eta ku Allah langsung ya mah ku Allah. Baina man yastadilu bihi al asya wa hum al muradun. Tuh jalma anu merdih dalil ku Allah kana pirang-pirang perkara. Tuh Allah ngenalkeun diri ka eta jalma sehingga eta jalma kenal ka Gusti. Teu kudu belajar sifat 20 eta mah. Da langsung dikenalkeun diri ka Gusti Allah. Langsung apal we. Apal kana sifat salabiyahna, apal langsung kana sifat kerjana. Allah teh kieu begitu nonghol Pak Haji Burhan. Deh di mana eta asna? Ti Gusti Allah. Geus beres muradun. Lain ti Sang Hyang naon lain? Ti Gusti Allah. Da geus kenal ka Gusti Allah. Jeung sifat kerjana Gusti. Nentukeun Gusti Allah. Ngabuktikeun Gusti. Begitu datang teh alam raya langit. Mati mana tah bijilna ti Gusti Allah. Yastadilu bihi al asya ngaranna. Muradun kitu. Hiji. Dua. Keun nonton calwe. Jadi Pak wahum al arifun tah. Eta teh arifun ngaranna. Fa innahum la yasaduna guero mawalahum. Orang-orang muradun nu dieu teu musahada, teu ningali salianti ka Allah.
wa yastaliyuna bihi al asya mardih dalil ieu muradun bihi ku Allah al asya kana pilang-pilang perkara muradun mah kitu. Dua wa yastalilu ya muridin ya alaihi biha hete beda wayas tadilu alaihi biha teh jeung merdih dalil nu kadua si jalmi alaihi kana ayatna Allah biha kunaon ku ayana alam raya langit jeung alam raya kadua mah kitu muridin eta wahum al muridun tuh muridun teh ya beda baris muridun muradun nah yastailu alaih biha merdih dalil kana ayatna Allah merdih dalil kana ayatna Allah jeung kerja-kerjana jeung sifat-sifatna kunaon di dieu biha ku alam raya langit jeung alam raya mikir heula manehna mah asal lama langit teu eueuh jadi aya berarti aya nu menciptakeunana da urang ge teu meuli nyieun langit murni penentuan Gusti Allah kabisa Gusti Allah bujur demplon kabisa Gusti awe geulis kabisa Gusti bener teh naon eta yastadu alaih biha alias muridin gitu teh urang ka mana leogna bener muradun teu we encan habis kene dangke ujung-ujungna baik muradun maupun muridun sama engke mah kaituna mah henteu kali urang kasuk muradun muridin nyao kumangke we henteu itu kumangke we ka mana yasupna urang ke nonton calolanan teruskeun al mustailu bihi ala ghairihi tah ayeuna mertelakeun muradun Allah ngenalkeun di diri kaeta jalmi nah al mustadillu bihi muradun jalmi anu merdih dalil bihi ku Allah ala ghairihi kana lian Allah mengenalkan diri ieu mah kaya jalmi sehingga jalmi mukasyafah dibuka hijab ku Allah kenal ka Allah makrifat ka Allah begitu jol teh kasus ka dirina moal ti mana tah bijilna ieu teh ti Gusti tuh al mustadil bih ala ghairi ngaranna arrafal haqqo kenal ka Allah wa huwa al wujud li ahlihi kana ahlina Allah dikenalkeun ku Gusti Allah langsung tanpa pia berpikir teu kudu sugro jeung kubro mencemak teh teu orang pilihan Allah karena ieu tuh 10 menit di waktuna kieu
fa asbatal amro min wujudi aslihi. Muradun, orang yang kenal Allah, Allah ngenalkeun diri ka anjeunna sehingga anjeunna marifat kenal ka Gusti Allah tanpa berpikir. Begitulah teh alam dunia bermasalah, usaha lancar, usaha macet, henteu. Eta teh akwan maujudat kapan? Fa asbatal amro maka netepkeun kana ieu perkara wahum al hawadis al adamiyah. Nu maksud perkara teh nyata pirang-pirang perkara anu alanyar makhluk. Di mana bijilna makhluk? Min wujudi aslihi, tina aya asalna nyaeta bijilna teh ti Gusti. Oh gitu tah kudu. Begitu datang usaha macet, oh ti Gusti Allah. Begitu datang usaha lancar, oh ti Gusti Allah. Beres. Da muradun. Henteu. Begitu aya rana liwat ti Gusti Allah. Henteu. Eta teh pemajikan batur geulis ti Gusti Allah. Nu Gusti Allah, henteu. Nah, eta naon? Muradun ngaranna. Henteu. Muradun. Kulantaran bijilna teh min wujud aslihi ti Gusti Allah, berarti anu Gusti, maka perilakukeunlah eta perkara teh sakumaha nu bogana aturanana. Bener teu? Tah maripat eta teh ngaranna kitu. Lamun dibere duit loba meureunna nya tong dipake hura-hura bener. Ieu teh ti saha duit teh? Tah asalna teh ti Gusti Allah. Maka ieu duit dan nu batur atuh. Tong kumaha ceuk urang, kumaha aturan Gusti? Salurkeunna kana bener. Henteu. Begitu datang bujur demplon. Masyaallah. Pemajikan batur deui. Eta ge sarua ti Gusti Allah. Kumaha ceuk Allah? Hah? Hindari tong ditingali wa. Tuh kitu maripat teh. Hah? Ieu muradun. Sarua ka itu nama. Henteu. Da eta teh ti Gusti Allah. Kumaha aturan Allah memperlakukeun teh? Ya bujur batur tong ditinggal we pamali. Ti Gusti Allah teh hindari. Da kapan min wujud asli ti Gusti Allah. Buh euy ieu teh usaha teh ieu. Ya pamajikan ngocoblak wae, bener teu? Aya usaha teh ngan haram. Sarak ieu teh haram. Nah, ti saha ieu teh? Ti Gusti Allah. Pemajikan rewel ti Gusti Allah. Jang muradun ieu. Perilakukanlah sebagaimana aturan Allah. Maka tong dilabrak usaha haram. Oh pemajikan kumaha? Engke gerepeh pemajikan mah ku Allah ditoelna. Tong sieun, ting yakin. Henteu. Da ieu kapan muradin sarua ka dituna kudu kitu. Maripat mah. Kenal diri kana af'alna Allah tong sieun. Henteu. Muradun ka itu mah sama jeung muridun ki. Geus maripat ka Gusti Allah mah. Ieu teh kabeh ti Gusti Allah. Lamun nu goreng teh geus hindari. Titah Gusti Allah teh kapan nu mau goreng Gusti Allah? Tuh. Cek Pak Haji Burhan teh ceng wayahna ieu lauk teh kieu. Ikuti aturanana. Da ieu teh bijilna ti Pak Haji Burhan. Muradun. Ulah sakadek ingsun. Aya aturanana ceng. Tuh. Muradun ge aturanana ka dituna mah. Tuh.
muradun. Jang muradun misalkan teh mah ya urang muradun Allah ngenalkeun diri ka urang sehingga kenal ka Allah tanpa belajar. Langsung rasa takut ku Gusti Allah, rasa sieun ku Gusti Allah, rasa katingali ku Gusti Allah. Kena sifat salabihana Allah teh kieu harus mudadomkeun ku urang, tapi beliau tidak belajar. Da Allah ngenalkeun diri. Begitu dibere pamajikan jeung budak ti mana eta bijilna? Ti Gusti pan kitu pa asbatal amro min wujudi aslihi muradun. Maka menetapkan anak jeung pamajikan ti mana bijilna min wujudi aslihi tina aya asalna nyata bijilna ti Gusti. Berarti nusanu Gusti, maka perilakulah pamajikan jeung anak sakumaha aturan Gusti. Kumaha wa'mur ahlaka bis salat anak pamajikan teh euy titah salat teh Gusti Allah. Heuh, wa'mur ahlaka bis salat jeung sajabana tuh. Heuh. Kalakuan wawalian, kalakuan aajeunganan, ai anak pamajikan diantep teh daek ibadah Allah. Doraka. Fa asbatal amro min wujudi aslihi. Netepkeun anak pamajikan teh di mana bijilna min wujudi aslihi. Muradun ge kitu sarua. Kaitu nama arah nama dan untuk menetapkan Allah na ai muradun mah Allah ngenalkeun sendiri. Muradun mah Allah ngenalkeun sendiri sehingga eta jami kenal ka Gusti teu mikir teu langsung we takut ku Gusti Allah. Kok teu ngaji eta jelema teh nya tapi ibadahna dae rasa takut Gusti Allah dinyakeun. Heuh beda jeung Gus Aceh ngaji terus kasieun sieun eta mah. Itu teh muradun ngaranna. Tahu ka Gusti Allah, sifat wujud tahu, salabiah tahu, ma'ani manawiyah tahu, tapi tanpa belajar. Langsung Allah ngenalkeun diri ka beliau. Jadab ditarik ku Gusti Allah. Jadi itu jadab gelo dia mah ditarik ku Gusti sehingga kenal ka Gusti. Loh teh. Tuh aya salian ti Allah. Oh, di mana eta teh pa asbatal amro min wujudi as. Ti ditu bijil teh euy cenah ti Gusti. Allah kabeh ge ti Gusti. Tuh bujur batur ti Gusti. Bujur majikan orang ti Gusti. Heeh sarua ti Gusti Allah. Ti Gusti Allah. Maka bujur pemajikan orang perilakukanlah sebagaimana aturan ya penaturan analin. Lamun dipangku kumaha? Teu berat. Leungit dosa na tah. Leungit do. Sade kumaha dosa? Sade pemajikan urang. Nu dipangkuna. Pemajikan gede ya ada gede dosa leungit na oge. Matak nih anu gede. Ulah karunya nu leutik we gedean. Senang-senang, senang sok. Ulah neangan deui. Pokona eta ge leutik we kuru wae. Ini yang dikuru pisan. Gedean, senang-senang paraban, heuh. Cenah ge dikala dipangku beuti kaluar dosana gede. Kitu tah Bapak osok mangku majikan tara. Pangku, baji deden pangku. Istighfar mah hese. Sakali mangku pamajikan bari taat kana perintah Allah. Taat kana perintah Allah tuh.
maka dihampura dosana eta jalmi sakumaha ukurana sakumaha gede pamajikanana. Metak Gus Aceng mah rugi. Mah bisa manehna mah. Henteu. Sakali nyabak dosa dosana dihampura dosa tangan tah henteu. Soalnya ngabunuh Yahudi sini kan henteu. Tah eta naon cing? Kabeh ti Gusti Allah. Min wujudi aslihi. Ya teh geus jam 10 manten da geus bener. Kayak murodin, kayak muro. Encan muri wal istidlal tamuridin. Ieu 5 menit tadi kan janji 5 menit langsung ngarti. Lamun maksa ieu mah ripuhnya. Ripuh lah ting kumaha mah. Tah murodin teh gitulah. Murodin inget jalmi Allah ngenalkeun di kaeta jalmi sehingga jalmi marifat kenal ka Gusti Allah, kenal kana af'alna, kenal kana sifat salbiyahna, kenal kana af'alna. Tuh kenal ka Allah muka sapa timbul rasa takut ku Gusti Allah, rasa diri kaulinga ka Gusti Allah. Ku ayana Allah ngenalkeun eta mah. Begitu datang alam dunia, begitu datang rupani perkara terjadi ka beliau, kumaha asbatal amro min wujudi aslihi, rupaning perkara anu terjadi kabeh datangna min wujudi aslihi tina wujud asalna yakni ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kabeh muradun nu kitu ngaranna. Tuh hawadis adamiyah. Wallahu alam bi waktu habis. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa salim tabarakallahu ta'ala kulli syahadatina ashabi rasulillahi ajmain amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdina biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubaliguna biha aqsal ghayat min jamil khairatil hayat wa badal mamat. Allahumma nas'aluka taubah wal inabah wal istiqomah ala syariatil ghar wa tariqatil bayda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la ta'lana danban illa ghafarata wala hamman illa farajta wala dainan illa qadaita wala hajatan hiya karido illa qadiyatu asata ya arhamar rahimin. Rabbana amfa'na bima alamtana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatil lana bidini wa salana bita'alumin tawasalna bita'li antara jukona wasi'ah wa anta jukol amanah abdi tawasul kepangaosan abdi tawasul kepangurukan mogi Gusti marijukian pajambaran keamanan ya Allah ya Allah biha ya Allah bihusni khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah sallallahu rabbun
ala nuril mubin amadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala alihi wa sahbihi